Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tantan buat tim Porik FC. Semangat berlatih, jaga kekompakan. Pokok nama doa yang terbaik. Sukses selalu. Hatur nuhun. Rekan-rekan sadayana nya khususnya warga Kampung Pelangi Peponcol POC, di kesempatan ieu kabeneran baru dak kaleutik urang lembur urang keur ngayakeun latihan bersama. Anu mana latihan ieu teh gede pisan mangpaatna keur barudak kurang sarerea ke masa depan lembur urang seakan lebih maju di bidang olahraga na pulangan saukur maju dina nyenyakal HP na tah matakna ka kolot-kolot urang Kampung Pelangi. Sok belikeun sepatu olahraga, sepatu bola, sepatu futsal, kaos olahraga na tong dibiasakeun budak-budak segede kieu diberi kebebasannya ke HP. Eta efek jangka panjang napi gorengan mending geneh gekil sok budak dijekin kan bidang olahraga anu jelas-jelas secara fisik bakal nyakin kebenaran ya di atas 35 guys saya perwakilan. Halo good, halo aku good. Terus pelatih senior kita Kamin selalu standby ngabimbing baru udah kurang sarerea sok dukung